Panen guys. Sia nyaho teh kebun si Komar. Oh, si Komar ti heula teh ya. Heeh. Ayeuna sia kebun lo ieu na lo keur ieu sia meujeuhna panen kacangna. Oh. Korolot meunang. Heeh. Kumaha mun pan? Dipilan kurang. Masalah mah Ki. Ah, gitu iya atuh kan emang urang meureunnan istilahna urang corong we. Oh, siap. Geus lain boga si Rama ieu euna mah. Oke, oke, oke. Geus si Rama. Bener, bener, bener. Urang ka rumah, urang jual ke pasar. Oh, sikat we ya, Pak? Sikat lah. Oke. Yuk. Siap. Nah, ieu Cen kebonna Cen. Oh, mantep amat ya. Wih, biasa beri. Dona diala ieu mah nya. Heeh, karungan urang ieu. Borongkeun. Borongkeun. Ih, dona diala tuh Ki. Panen guys.